Tidak tinggali wajib syukur alaina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapabrik aci jalana muter ceiam di jalan opat Ustami meni seueur ngajawab salamna kurang kong basi keneh aya nu ngawang kong sok sing kompak sing seram insya entong leles terus dibagi snack ke acan atau sarapan. Jangan leles, kalau ibu leles ustadz pun ikut leles. Apalagi ibu-ibu itu nggak suka yang namanya resep buku maha tuh bu. Nya kami orang Tenjo Ayu heras mah pebogaan bapana budak ari keur hirup. Jawab salah bukan heras tapi kentar lain heras. Kumaha jawab salam heras. Sok sing kenceng, sing tarik, sing serempak, sing kompak bari ikhlas atena karena Allah. Saha wae eta nu ngajarawab salam ustad kompak tarik ikhlas hatena karena Allah didoakeun sing loba duitna. Nu ngajawab salam ustad mungkin nu kadua nu tarik kompak ikhlas hatena yakin karena Allah didoakeun sadayana biasa ibadah ka tanah suci Mekah jeung Madinah. Nu ngajawab salam ustad mungkin nu kadua nu tarik kompak tur ikhlas hatena karena Allah eta nu ngajarawab saha wae sing baleunghar ngadada. Beunghar ilmu, beunghar harta, jeung beunghar hate amin. Nu ngajawab salam ustad kinu kadua nu tarik kompak tur ikhlas hatena karena Allah eta nu ngajarawab salam lamun boga hutang sing lalunas. Toh nu tarik amina berarti gede swaha. Alhamdulillah. Lamun ayah ibu-ibu yang gak jawab salam ustad komo ngawangkong didoakeun salakina sing kawin deui. Silakan jawab bu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahil kafi, Bismillahil ma'afi, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula
wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Para ibu bapak jamaah pengajian majlis taklim Al Hidayah yang insya Allah semuanya Allah muliakan, amin. Al Mukarramun, para guru orang sadayana teristimewa, mubalighah pangersa ibu hajah anu nembe masih anggo jangan ke orang sadayana. Oke, membaca ayat suci Al-Quran Qori Internasional pangersa Kiai Haji Agus di Cimande Bogor. Orang doakan hulanya Bu, ya guru-guru orang sadayana nu hadir di acara, mugia sadayana sing dipaoskeun yuswana, sing ditambih-tambih barokah ilmuna, sing ditambih-tambih jembar milik rezekina, ulah wargina, santrina jeung jamaahna siluhan ku rahmat jeung ridhona Allah Subhanahu wa taala. Oge teu hilap sadayana reng-rengan panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'rajna Kangjeng Nabi Muhammad, dari mulai ketua, sekretaris, bendahara, seksi cukah ciki, seksi budak didik, seksi konsumsi dan lain sebagainya, termasuk seluruh para donatur anu nyumbang kana ieu acara mugia sadayana panitia jeung donaturna sing dibales ku Allah kalayan pahala nu berlipat ganda. Ya Rabbal, teu hilap sesepuh di lembur anu ngagaduhan wewenang dia ieu wewengkon teristimewa orang nomor 1 yang ada di kampung dan pabrik aci ini, yaitu Bapak RT ayat RT anu mana. Oh mantap, assalamualaikum Pak RT. Ibu RT na hadir henteu, anu mana ka mana ngocakah cikih kembali. Alhamdulillah, orang doakan ieu pamimpin urang tikawit RT, RW, kadus, kades sampai presiden kita yang sekarang masih Jokowi, mudah-mudahan sing dijagerkeun digampilkeun milik rezekina. Ya Rabbal alamin. Jamaah kacau di pabrik aci mah. Oi, ini bukan Trans TV Bu. Pagi ini kita live TV One dan Indosiar. Hah? Indosiar bukan Trans TV ya. Jadi jangan karena hari ini kita sedang takriman wa takriman di Isra dan di Mi'rajnya Kangjeng Nabi, karena terjadi di bulan mulia. Bahkan hari ini pun kita bertepatan tanggal 20 Rajab. Rajab adalah bulan Gusti, yang mana ibadah kita akan Allah lipat gandakan bisab'ina dikfir 70 kali lipat. Jadi jawabnya jangan harus dengan ayat-ayat Insya surah Al-Qalam ayat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Jawabnya nun siap, karena nun adalah bagian ayat lamun urang ngaos ayat Allah sahurna minimal Allah akan balas 10 kebaikan. Ibu ustaz dipanggil jamaah nun. Oh jamaah nun. Alhamdulillah, sabaraha kali nun? 2 kali 10 20 di bulan Rajab dilipat gandakeun jadi 70. Jadi 1400 kebayang insya sok ya. Si kompak sempak ngerakeun PRT ya, didiktirkeun PRT ya. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah.
Wilujeng enjing majeng kasiang wilujeng tepang kumaha warga Kampung Pabrik Aci Tenjo Ayu sadayana dararamang calalager alhamdulillah bunga PRT warga PRT warga Kampung Pabrik Aci khususnya yang hadir calalager dararamang mah alhamdulillah sabab lamun urang cager cak sehat waringkas tuang sareng uyah oge asin leres teh sabab lamun teu damang letah urang teh saur sepuh para raid leres mugia kubarokah ieu riungan sadayana nu hadir sapapaosna sakulawargi sing didamangkeun ku Allah tapi pilih banget ieu siang ieu aya kulawargi ibu tatangi ibu bapak sadayana nuju diuji ku Allah kumagupi nikmatna Allah gering ringan gering abot mu dirawat di rumah sakit anapi di bumi masing-masing orang doakeun mugia sadayana nu teu daramang sing disobarkeun ku Allah sing enggal diangkat panyawatna ku Allah sing dijalageurkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala nu anu saha ieu caroge ibu kulawargi ibu murang kalih minantu nu anu saha naon wae sing langkung maju langkung sukses sing ditambih-tambih barokah milik rezekina murang kali ibu bapak sadayana Allah jadikan murang kali anu soleh jeung soleha murang kali nu balalagur calalagur pamalinter saraek nasibna arageun milik rezekina ya robbal oge ngagaduhan masalah angkosna ya ibu sadayana ngagaduhan masalah leres sabab dunia darun hamin dina kitab Minhajul Abidin dunia adalah tempat ujian dunia adalah tempat masalah sami orang hidup pasti ngagaduhan masalah leres apapun masalah yang dihadapi oleh semua jamaah kecil besar semoga Allah secepatnya sertakan bukakan solusi jalan keluar yang terbaik maslahat barokah dunia akhirat amin ya rabbal terakhir urang ngadunga ieu sadayana jamaah ngagaduhan kahoyong leres nu hoyong enggal nikah deui aya nu hoyong ayeuna itu ieu sadayana ngagaduhan kahoyong ngagaduhan planning cita-cita nu saraek mu Allah ku barokah ieu pangaosan sing enggal aya dina titis tulis ajali kadar laksana ti maha kawasa sing enggal diadijabah diiradahkeun diwujudkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala terakhir urang nyuhunkeun heula ka Allah sosana tadi atos urang nyuhunkeun ibu rama urang nini aki urang uyut-uyut urang sadayana nu parantos anggar dunia khususna ieu sadayana kulawargi warga Kampung Pabrik Aci teu istimewa orang yang muakofkan kanggo pembangunan Masjid Salim Atalapi Mushola Al Hidayah ieu mugia sadayana di alam kuburna sing dicaraangkeun ku Allah sing dilegakeun alam kuburna amin sing ditambih-tambih nikmat kuburna sing dicarakeun ke sadayana ahli surgana Allah subhanahu wa ta'ala ala hadihina wa ala kulli niyatin sholihah bi barakatil hadratin nabil mustafa syafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim makasih tadi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir-rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin alhamdulillah Agus Trimulya Ari Korima tadi Agus Burhanuddin tulis anu tabligna Ustadz Agus Trimulya Mukorina Ustadz Agus Burhan mungkin ayat kuis di akhir ceramah Ustadz akan bagi-bagi hadiah duit hoyong teu insya
tulis Agusti Mulia teh aya hartosna aya naonna cenah Bu Agus teh lalaki anu kasep naon cenah Bu kasep henteu Agus Kori kasep henteu kasep Agus Ustad Anom kasep teu kasep jadi ulah nyesel upami nganabian Agus pasti kasep dah hartosna Agus teh lalaki anu kas Tri teh ilu mulia teh kamuliaan hartos Agus Tri mulia teh lalaki anu kasep hoyong ngagaduhan tilu pamajikan kamuliaan pamajikan jeung pamajikan apa RT aya opat sunahna oge dina Quran age ayatnya fankihu ma qabalakum minan nisa'i masna pamajikan mah 2 3 4 Agus Tri Mulia mah lalaki anu kasep hoyong ngagaduhan 3 gamul mulia dunia dunia mulia akhirat mulia dunia akhirat amin ya robbal yuk orang kana tema orang judulan gios di judulan Ustadzah gios orang judulan dina memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi di Majelis Taklim Al Hidayah Kampung Tenjo Ayu ye atau Nabi pabrik aci ye Ustadz akan membawakan tema 2 poin seperti cenah hiji asal muasal Isra Mi'raj 2 hikmah Isra Mi'raj Kanjeng Nabi seperti hiji 2 tulis mungkin aya kuis insya mung sadajan ayeuna kana tema fil barokah mumpung dudu di live ku TV One ya alhamdulillah jadi bagi saudara tatanggi ibu tiasa hadir tiasa we setel televisi masing-masing setel ayeuna channel TV One insyaallah acara pagi ini tapi insyaallah nanti malam atau besok ada siaran ulangnya di HP Android masing-masing bari aya kotakna toboga mah tong maksakeun jika bejat di HP moal aya nu aya kuotaan tiasa dibuka logo YouTube ketik Ustadz Anom TV insya Allah acara siang ini akan ditayangkan ulang insya tapi jangan lupa di like share komen and subscribe insya jangan lupa channelnya bukan TV One tapi Ustadz Anom TV insya Allah yuk kita baca sholawat Isra Mi'raj dulu ya satu baris ya mung sadajana saupun guru almarhum Habib Muhdor di Parung Bogor lamun kereak kieu komo acara urang takliman makrifan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sadayana disarankeun tatih punya narangtum yuk tatih sadayana orang hadirkeun heula Kanjeng Nabi di pabrik aci ieu nya orang hadirkan Kanjeng Nabi ngaoskeun sholawat sabab amalan yang tidak akan ditolak diantaranya membaca sholat insya malih saur sapalih naqol ulama ruh qudsi baginda Rasul hadir ngawal salam jeung sholawat urang alhamdulillah ngan urang teu ningali Bapak Kanjeng Nabi hadir di hadapan urang yuk kita ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban kepada Nabi kita di kampung Tenjo Ayu ini. So kita memuji Allah dulu satu kali. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah berjamaah kurang kompak subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allah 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 ya Allah Allah Allah
Allah. Allahul kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi. Berjamaah kurang kompak. Allahul kafi rabbuna qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafanal kafi wa ni'mal alhamdulillah. Ucapkan salam kepada Nabi kita. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rasulullah wa asra bihi rabbi minal hijri laylatan ilal masjidil aqsa biru yati annani kamal badri fiddaji minal layli qad kamal badri fiddaji minal layli qad wa jibril malikana ma'ahu yasirani. Maka sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala wa sahbihi ajma'in. Ya Rasulullah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadhana wa hasma qasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Sadayana Allahumma fi Rajab wa Sya'ban. Sekali lagi Allahumma lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana wa hasma qasidana. Salatullah Allah ala toha rasul Allah Allah salatullah salamullah ala yasin billah ala yasin habibillah
yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Mangga cari. Yuk langsung karena tema tadi naon poin kahiji bu temana asal muasal nabi urang diulang ku Allah, asal muasal nabi urang di Isra jeung di Mi'raj ku Allah. Naon anu jadi sabab musabab asal muasal nabi urang mangna di Isra jeung di Mi'raj ku Allah? Teu aya sanes. Poin yang pertama, nabi urang sadayana nuju waktos harita nuju sedih, nuju naon sedih, nuju berduka cita, nuju berduka disebut weh tahun harita tahunna tahun amul huzni, tahun kasedih. Sedih kunaon ya Ustaz? Di antawisna sapali kaul kangjeng Nabi sedih. Poin pertama ketika Nabi berdakwah membela agama Allah, kangjeng Nabi di embargo, Nabi urang dikucilkan ku kafir Quraisy, dibuang ke jurang Syi'i. Kamana cenah Bu? Tulis kamana? Ka pabrik kaci sanes kaci mane lain ka jurang Syi'i anu mana eta jurang Syi'i teh jauh di lembur anggang ti desa dikucilkeun kangjeng Nabi. Telami tekun silami eta kangjeng Nabi ketika dikucilkeun ditulungan ku pamanna kangjeng Nabi nyaeta Said Abu saha pamanna Bu? Said Abu Thalib ditulungan dicanak uih ku pamanna sareng sahabat-sahabat kangjeng Nabi. Ketika Nabi uih ka Mekah, langsung kangjeng Nabi semangat berjuang terus berdakwah di kota Mekah. Ketika kangjeng Nabi berdakwah, tiba-tiba eta pamanna bodyguard nu sakitu sok bela karena perjuangan kangjeng Nabi pun meninggal dunia alias innalillahi pupus saha Said Abu Thalib. Saparantosna ayeuna telami pamanna ngantunkeun alam dunia teras disusul ku bojona anu gelis bari solehah oge sami ngantunkeun alam dunia dicadak kudu kawasa dibunuh kudu rahayu ya nek maut ngaranna innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sedih luar biasa kangjeng Nabi dikantunkeun ku garwana ku bojona nu sakitu bela kana dakwah kangjeng Nabi nyata Sayyidah Siti Khadijah asa dipental kelek tengah poe kerek-kerek kangjeng Nabi dikantunkeun ku bojona sabab bojona soleh. Kira-kira Pak RT mana Pak RT teh? Pak RT punten Jawa kebae we punten we Pak RT atau nabi si Abah dan Leumpang. Lamun si Abah jeung Pak RT hek beurang ieu Bu RT mawa pamajikan Pak RT pupus sedih moal. Bener ya Bu, punten ibu-ibu ieu hek mawa cara ibu sedih moal. Bener. Nah, moal aya sedih dengan sedih hanyakal Ustaz. Hanyakal kunaon? Hanyakal pamajikan aing paeh leung di tahun kamari ieu. Kunaon kitu? Pan pamajikan abdi mah sok polot sontaksan nerewel aya nu kitu aya. Pantesan nyesel aing mah di kamari makan eta salakina keur nguburkeun pamajikanna hulana ngajeng. Seteh di kamari paeh teh aya nu kitu aya. Sabab nosok ngalawan kasalah tapi lamun Pak RT bojona Bu RT pupus tapi solehah insyaallah Pak RT geus sedih betul Pak RT malah cek RT teh keur di kuburan teh batur geus baralik nya ustadna tos wih nu nakinkeun tos wih tukang bergeun tos arwih Pak RT mah moal balik nyepengan padu mai padu Bu RT punten nya contoh cek Pak RT Bu RT ieu padu Bu RT pun contoh ya cek Pak RT teh bernyanyi kalau sudah
tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan Bu RT. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa Bu RT. Laras Pak pasti sedih sama Kanjeng Nabi, sedih luar biasa ketika dikagulkan kumadona. Sabab Sayyidah Siti Khadijah adalah salah seorang wanita atau istri yang soleh. Saking solehahna bojo Kanjeng Nabi nuju cumenang di alam dunia kenging salam ti Gusti ku ngalungkeun mereka Jibril turun lungsur ka bumi Siti Khadijah. Ya Khadijah, aya naon Jibril? Hei Khadijah, kaulah diperintah ku Allah keur nyampaikan salam spesial khusus ya Allah buat anjeun ya Khadijah. Aku Siti Khadijah kenging salam ti Gusti. Bari hai Khadijah, ieu surga Allah teh ngarinukeun anjeun. Siti Khadijah dirindukeun ku surgana Allah, enggak tumpuk Siti Khadijah. Kenging salam ti Gusti dititipkeun ku malaikat Jibril. Eta Siti Khadijah awalan salam Gusti cek Siti Khadijah teh, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam fa'aina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam. Apal bu apal? Yuk tapaulan ngapal kasadaina salam bat Allahumma wa minkas salam udus salam fa'aina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam. Alhamdulillah, bunga luar biasa kacida Siti Khadijah kenging salam. Kita punten ibu-ibu orang dia hoyong teu salam ti Gusti Allah, hoyong teu dirindukan surga na Allah, hoyong teu salam teh salam buat ibu-ibu orang dia hoyong salam buat hoyong cilaka. Pertanyaan Bu jawab tos janten bodoh anu solehah teu aja. Jawab si tarik pun ngajawab asup surga, teu ngajawab asup angin. Bu hoyong salam buat henteu, hoyong dirindukan surga henteu. Pertanyaan tos janten bodoh anu solehah teu aja. Innalillahi. Hayang gaji gawe mung kitu teh. Leres. Kumaha atuh sacakat ibu teh kalebetkeun bojo anu solehah yang kenging salam ti Gusti Allah, kenging kaselamatan ti Gusti Allah, malah dirindukan surgana Allah. Saur Kanjeng Nabi, upami ibu hoyong kalebetkeun bojo anu solehah yang pertama kata Nabi, idza nadzartaha syarratka. Naon cenah Bu? Tah itu tulis di ayat ceramah ayat kuis Ustadz akan bagi-bagi hadiah insya Allah hasil ceramah tadi malam di Banten insya. Nah channel pertama idza nadzar syarratka. Alhamdulillah bojo anu solehah mah ngagaduhan ciri hiji di mana ditetep mulujakeun salakina mantap bunga carogena. Pertarosana ibu-ibu jawab sadayana yeuh. Kira-kira ibu-ibu lamun ditetep ku salaki mantap pibungaheun mantap pikas sebeun, mantap pikaresepeun tak pika keseleun.
innalillah tah geuningan ulah kan jero-jero ngaji mah tawe nya matak pika sebelen matak pibuhan eta arek salaki ayeuna boga duit teu boga duit ayahna ketika ditetep ku salaki matak pibuhan carok insya ieu mah ditetep ku salaki teh malah maling molotot kos oleh sancarek ngaleg-leg salakina aya nu kitu aya min terlalu tah hiji cenah daleg-degeun nah 10 menit deui. Dua, ciri yang solehah idza amartaha atau atka. Naon cenah Bu? Idza amartaha atau di mana diparentah ku salaki mantak taat turut tumut kacaro salami eta panitah salaki henteu nyimpang tina aturan Allah wajib taat. Contohna kieu. Bun, beb, nyai, hoyong tua, mana gitu. Polomuna kedah di bawah caro gue ulah di atas salaki, mah hoyong kopi, cetek dulu, ayo gitu. Siapa bos tamu tuh, cai karaknya, kopi nggak bagus menang el. Kamari ke corona kalau baru mawat, ayo tuh gitu. Kade, Yuma. Jumat lulus ku tenaga sesa peda salaki teh boga du aya nu kitu aya innalillahi sagala aya di dieu mah rame RT mu kedah taat istri yang solehah mah mama dari cek boro nya Pak astagfirullahaladzim tuh Bu saksina borok-borok lah cenah kedah taat mah wih di jalan, wih nanggung, wih ngaduk tadi tos nemo damel di BCA bangunan can anggeus mah hoyong pangincakankeun mana itu mah atuh hayang pangagoroankeun mana mah hoyong dipangusapankeun mana mah hoyong nenen mana gitu ngan kade mangga aing teh manusia lain kade deui ulah gugurut tuh dina hate ketika kurang naon ngaulah dujakeun salaki ulah gugurut terjadi ibadah sabab ibadah urang lain ka salaki ibadah urang kau syariat kalampungan caroge leres kade kedah ikhlas mangga tapi nggak pegegan kade ulahnya doraka mau malam Jumat ibu dulu ya udah asisten terarah ya asistennya gede angin ya kerkuis mungkin alhamdulillah Bu tika mana dia kedah ikhlas malih malam Jumat teh ibu lah hayang diajakan wae kedah nawaran ti payun osok tara PRT sok ditawaran ti payun tara ku PRT tara tuh ini ieu contoh ieu teh mencontohkan lamun RT na kitu cara geus sanes kitu pasti ngajawabna kitu mewakili RT berarti ibu-ibu tara nawaran teh kade ieu punten ibu ya malam Jumat malam sunnah ketika suami ibu tos ngajakan ayeuna bertempur ngabunuh 70 Yahudi wayahna ibu sok canoskeun raos Yasin langkung Abdul contohna ingat ibu kudu contohna ibu ke raos Yasin Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim salaki geus mete kode di kamar ibu singati sadaqallahul azim simpen Qur'ana buka mukenana langsung dang dan osok tara innalillah bedus aing melebat tanah iku mah PRT Bu jawab ibu sok di make up osok ari ka mana kondangan jeung ka mana kapas
ke madrasah ari ayeuna rek kasalaki sok dangos tara berarti ibu dangos di make up teh lain ke salaki tapi agar bat jadi jangan salahkan namun ayat calon ibu tergoda oleh janda-janda di luar sana sahabat janda sekarang semakin terdepan hidup janda punten dunia hidup janda hidup kadek ulah nyalahkan salaki ojo sabab ibu pun dangos sanes keur salaki tapi agar bat eta udah tarang cek teh cek ibu teh bu simpan bukan anak dangdos langsung saperkeun salaki keur sare teh ibu contohna calon langsung ibu romantisan heula pilih di romantisan ku pelakor romantis ibu keur nangkarak teh salaki bedol pananganna bedol pananganna usapan gadona bari kaset teh padahal borek patut cabak gadona ajakan nyanyiin diaan cek ibu teh kalau kau memang cinta kepadaku ku ingin aku saja yang kau cinta dasar laki-laki mau ari pamajikan romantis mah dicapak nu beuleut dan tengah dina dada kalau kau memang sayang kepadaku ku ingin aku saja yang kau sayang eta budakna di tengah imah can sare ngadengeun di teh malam ku barudakna tengah imah teu nonton TV aya teh kitu aya teu osok tara entong kos nu galelo jaran arek kitu mah ngadoa heul osok tara cok jawab si jujur asup surga ibu upami badeng sunnah rasul sang caroge sok ngadoa heula tara nu osok mah osok nu tara mah tar lolobana tar sok coba orang cek ustaz ieu nu osok baca doa rek kitu jeung salaki sok bacakeun cenah osok geuting waduh tos beres kitu oge baca deui doana apal henteu osok dibaca tara tuh geuninganan padahal eta nikmat di Gusti Allah ya ketika kita berhubungan dengan suami itu nikmat yang luar biasa alhamdulillah beresna ulah hilap ngadoa kumaha doana sing tari alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sahran wa kana rabbika qadira minimal atuh alhamdulillah nikmat tilurin alhamdulillah gitu insya jamaah nabi urang sedih dikabungkeun ku wajona Sayyidah Siti Khadijah tapi tukung silami kang tidak larut dalam kesedihan nabi terus berdakwah membela agama Allah langsung berdakwah ke daerah Taif nabi ketika berdakwah di Taif sanes disuguhan seperti ieu kopi kudai aqua bikola sprit daya cihara eta kangjeng nabi nu aya di suguhan ku batu seukeut dipelempar dibaledogan kangjeng nabi diberi rek dibunuh sampai kau kangjeng nabi sampai waosna potong pun aborak getih kangjeng nabi lupa nyalpetkeun diri tos salamet kangjeng nabi langsung weuh ka bumi uwana nyaeta Ummu Hani tah didinya kangjeng nabi dipanggil ku Gusti Allah melakukan malaikat Jibril nyata Isra Mi'rajna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi jamaah jamaah alhamdulillah lanjut langsunglah karena hikmah poin kedua hikmah 5 menit kuis jadi 10 menit deh apa hikmah Isra Mi'raj kangjeng Nabi yuk orang bacakan ayatna tadi mah kukori anu kaset ya Kiai Haji Agus ayeuna mah sareng jamaah sadaya orang awaskeun yuk surah Al-Isra ayat 1 Bismillahirrahmanirrahim sadayana subhanalladzi
asra bi abdihi lailan minal masjidil haram lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqah. Alhamdulillah. Apa hikmahnya yang kita baca subhan maha suci dina tafsir Ruhul Bayan juz kalimat halaman 108, 109 sampai 110 diantawisna subhana maha suci Allah ngandung hartos ta'ajub ngandung hartos Allah rek ayeuna ngajelaskeun kejadian yang sangat spektakuler dahsyat luar biasa moal ka hati ku akal jual ku iman nyata Isra Mi'raj kanjeungna Allah memahasucikan dirinya, Allah memujikan dirinya. Hikmahna keur urang pun sama sebagai urang makhlukna ciptaan Allah, urang anu loba dosa, urang anu kotor, Allah anu suci, urang ge kedah memahasuci Gusti sing loba maca tas osok tara yuk orang baca tasbih subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar alhamdulillah. Malah di bulan Rajab ayat tasbih tak 10 kemarin 10 di awal tasbihna kumaha subhanallahil hayyil 10 hari kedua sampai hari ini tanggal 20 kayaknya 20 aja kumaha subhanallahil ahadis soman 10 terakhir kin mulai wengi sampai akhir subhanallahil rauf subhanallah dibaca sadinten sawengi 100 suang-sulang osok insya jadi hikmahna urang sing loba maca tasbih sing loba maca malah di bulan Rajab adalah bulan Allah kurang sing loba istighfar tobat ka Gusti Allah di antawisna sing loba maca yuk baca istighfar sasarangan astagfirullah minal khotoya alhamdulillah. Malah di bulan Rajab aya istighfar apal henteu kumaha istighfar Rajab kumaha Rabbighfirli warhamni wa tub alayya Rabbighfirli wa tub alayya alhamdulillah. Ya ahli-ahli surga alhamdulillah sadinten sawengi dibaca minimal 70 wangsulan insya Allah badeng insya Allah. Lanjut orang tegang 3 menit lagi subhanalladzi asra bi abdihi lailan Allah terus memperjalankan ya kangjeng Nabi nyaeta Isra teh hartosna lempang ti beuting dilempangkeun kangjeng Nabi ti beuting nya ti beuting ti beurang Bu jawab ti beuting ti beurang naon makna hikmahna keur urang sama urangnya sebagai umatna pun harus lempang ti beuting mi'raj naik ti beuting osok naik ti beuting jawab ibu sok naik ti beuting lain naikkan salaki Isra urang kanjeng Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ibu-ibu
isrokna di kamar sare ke kamar mandi, di kamar sare ke kamar mandi. Osok tanah hudang piungi osok, sok kacarai osok, sok naon pipis tos pipis sare deui obeh nyisang lah obeh tos peh anggo ancingan lebet na anggo kastuna anggo sinjangna lalu das eta isra urang di kamar sare ke kamar mandi wudu langsung mi'raj naik Kanjeng Nabi mah langsung bertemu sareng Gusti Allah. Kanjeng Nabi langsung jeung jasadna penasihat Gusti Allah ngucapkeun salam Kanjeng Nabi ka Gusti Allah, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut diwalar ku Allah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Diwalar ku Kanjeng Nabi salamnya ka urang, assalamu alaina wa ala ibadillahi nguping percakapan salam Allah sareng Kanjeng Nabi diwalar ku sadayana malaikat di langit kahiji sampai langit ka-7 ku dua kalimat syahadat asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna muhammadar rasul. Tak kurangnya sama kedah naik lain naik salaki tapi kurang mi'rajna ku sholat minimal 2 rakaat sholat tahan. Jadi tos di kamar sare kamar mandi wudu langsung make mukena sholat tahan. Sok jawab cintari warga kampung pabrik aci sok tahajud darah kosong darah alhamdulillah. Nah kade nutara wayahna aina sing rajin sholat tahan. Kanjeng Nabi ngetos dicap asup surgana Allah. Kanjeng Nabi teras teliren sholat tahan insya. Jadi hikmah nu kadua sing seueur sholat tahajud sing sering sholat insya Allah. Terus hikmah salajengna 2 menit lagi. Kanjeng Nabi sebelum diperangkatkan ayat proses operation, ayat proses belah dada dibalik dada Kanjeng Nabi ku malaikat Jibril. Sapari kau ku besok di surga, sapari kau ku cingir Kanjeng malaikat Jibril dibalik eta dada Kanjeng Nabi. Muka dada brai dada Kanjeng Nabi dicanak manahna lalu diwasuk kuci jam-jam tiluang sulan nah Ustaz eta teh Kanjeng Nabi teh kotor manahna sanes bersih suci diwasuk sakan lebih suci sabab arek ayeuna ngajalankeun tugas anu suci bertemu dengan yang maha suci. Hikmahna ke urang pun sama urang oge wayahna sebagai umatna ketika urang rek ibadah wayahna di ayeuna keneh hate urang kedah dibersihan. Lamun urang hoyong penaksan Gusti Allah hate urang kedah dibersihan tidak kotor hate tina panyakit naon diantawisna ujub sombong takabur asa ngarasa pangbageurna ngarasa asa pangpinterna asa pangdermawana asa pang surgana kadekah teu meunang dora. Terus naon deui ria kurang ibadah kurang sedekah kurang itu ieu tapi dina hatena terbesit hoyong kapeunteun ku batur jadi pahala moal tah bersihan nya wasuhan eta penyakit ria nu aya dina hate urang insya Allah. Terus naon deui tina iri dengki dendam ka batur bersihan insya. Tatangga kabeuli mobil anyar kade urang ulah panas tiris. Tatangga kabeuli ayeuna politron kulkas 3 tingkat urang ngadadak naon panas tiris. Dikerok ku salakina suhoreng biji merek politron padahal kamajikana sirik ningali tatangga kabeuli kulkas kade bersihan insya Allah. Terus samenit deui ketika Nabi Mi'raj Kanjeng Nabi diperlihatkan gambaran umat-umatna di antawisna Kanjeng Nabi ditinggalikeun aya hiji golongan jami eker guyang dina getih jeung nanah
saha eta teh ya Jibril? Eta teh gambaran umat anjeun ya Muhammad nalika hirupna di alam dunya rajin nuang harta riba kadek nya di ditu mah seueur nyaon berjanji di aya teh berjanji ban baheula mah berjanji teh punten nya mustadah di madrasah di masjid al jannatu wa na'imuha sa'dun yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Nama lain janji anggota satu hadir tepat waktu ayah begitu ayah kadang eureunah lamun ayahnya bangkeuling bayahna eureunang insya sabab dosa riba angletik-letikna sawajan jinah jeung kolot urang naudzubillah min panpadak-padakna sosa ibad nyata ngajakan jeung Gusti Allah naudzubillah min kadang nya eureunang insya Allah mudah-mudahan urang sadaya jeung urang aya dina ampunan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Terakhir setengah menit deui Kanjeng Nabi ketika Mi'raj diperlihatkan aya hiji golongan anu nuju nyakaran pambenteukna kukukuna tina tambaga bari panas langsung dicakar eta pipina nyenglet pimpinan pucat keluar ketina ngocor ketina jadi ini dicakar deui keluar di ketina gejot ketina balik dinaon dikuntingan eta bibir jeung letahna eta teh saha ya Jibril eta teh gambaran umat anjeun ya Muhammad nalika hirupna di alam dunya sok ngomongkeun kagorengan bat osok tara dohora ari ngaran batur salian di diri urang eta batur termasuk salaki mitoha ulah diomong sok sanos mitoha salaki diomongeun ulah dicarioskeun insya jadi ulah ngomongkeun kagorengan bat insya daripada urang ngawangkong kirang manfaat ujung-ujungna ngomongkeun kagorengan batur lebih baik urang siloba maca sholat yuk salawat terakhir ya Rabbi bil mus waghfir lana ma madha ya sadayana Maulaya sholli wa sallim ala alhamdulillah jamaah kuis yang bisa angkat kaki balik berenya angkat tangan pertanyaan yang pertama angkat tangan ibu-ibu bu yang tadi oleh Kiai Haji Agus Kori dibacakan subhanallah dan kita bacakan juga barusan adalah surah apa, surah yang keberapa dan ayat berapa? Angkat tangan. Nah, itu tengah. Sekali. Surah apa? Betul, surah yang keberapa? Surah yang keberapa? Sanes. Nih. Surah yang keberapa? Salah. Ibu-ibu angkat tangan, angkat kaki. Neng. Surah Al-Isra, surah yang keberapa? Salah. Betul, silakan naik panggung. Alhamdulillah, pasti nugelis naik panggung. Masih ada 1.300.000 lagi. Alhamdulillah. Cari videonya. Nah, cari gelanya. Pertanyaan selanjutnya. Bu, istri yang diduga surga, istri yang mendapatkan keselamatan adalah istri yang solehah. Istri yang solehah mempunyai 3 ciri yang Ustaz sampaikan baru 2. Nah, ukur, angkat kaki.
baik Ida atau dasar dua Ida amar atau akanon aku saya dua itu hiji nalika dicabok salaki kedah kawin deui salakina ya 100 akan naik panggung gak apa-apa kebetulan alhamdulillah silakan naik panggung kita bagikan dulu ya kameranya bagian sok neng tadi ini masih ada ya kita bagikan dulu buruk panggung di sini orang karosela neng teh Anissa masih sekolah berapa oh kelas 3 SMA alhamdulillah berarti belum nikah ya mau nikah kan neng ibu mak ayah ibu bapak masih ada bapak berapa 1 mama 1 neng bulan lahir bulan apa Oktober teh bulan berapa 10 kalau ibu bapak tadi 2 10 kurangi 2 10 kurangi 2 8 10 kurangi 2 8 jadi kasih masih neng kalau kasih mah neng gas nengnya beli kacanak ngimpi nengnya ibu sana ibu arwah di mana lagi di kota Caroke ayah hiji lamun Caroke boleh opatnya ibu barangkali seperti hiji barangkali 2 minantu hiji jadi 3 jeung hiji salaki opat bulan icu encan berarti 3 sareng ibu opat jadi opat teu adil ieu 8 ieu opat orang hiji keun heula opat jeung 8 jawab 12 saniten sawi sabaraha rakaat 17 jeung 12 29 saminggu sabaraha dinten 7 jeung 29 36 ya nu dina panggung menantu sabaraha urang tiluan 36 jeung 3 39 rukun iman sabariji 6 39 jeung 6 45 rukun iman rukun Islam 5 jeung 45 50 berarti 50.000 ewang alhamdulillah itulah pinter seorang ustaz Allah lihat ke kamera lihat kan uangnya para pemirsa Ustaz Anon TV dimanapun berada dari Sabang sampai Merauke ini ada ibu naon ibu Aros sareng neng Anissa mendapatkan uang rupiah asli uang asli ngaco banget dompet mah sanes uang sembarangan uang cimat menang jampe Ustaz barokah rojak hoyong apal teu hasiatna hoyong leres ieu acis neng bu ieu acis moal eret lamun teu dibelikeun jamaah alhamdulillah dikarenakan geus leuleus duga tos paranang gesek sakitu wae mudah-mudahan sadar palajan siswa sehat anak dan milik rezekina subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.